Lenyap hapus deui. Heeh, lamun misalkan nu ieu dihargakeun sabaraha ieu, lamun dina leungit dilepaskeun ge manehna pasti amung rugi. Paling rendah eta ngajualna sakieu misalkan kudu bisa leuwih eta sebenarnya pasti dilelangan mah. Pokona Bang Ade mah kieu we was lamun dua kali tilu kali teu mayaran berarti dilepaskeun. Dicuci gudang deui was kan duit kudu muter. Heeh. Tak mun meuli mah di Pagadean sabenerna mah lah. Nyangan ek nanyakeun mah ike. Oh kan kudu boga duit ya. Heeh. Kurang dianteur bari hayang nyaho urang. Tunduh os. Bari hayang nyaho naon ngumpul di dinya kitu nu ayana. Aya motor teu gitu. Larangan. Os aya Pino yang 12 juta. Pino Pinocchio. Yamaha. Kurang kayak geus, kayaknya laku 8 7.